Ye baraya yuk urang nih ye kegiatan sim kuring ye di dia ye nuju mantuan Neng Ija ngadamel kiripik tah ieu teh ngadamel kiripik tina cau teh kiripik teh alias pisang cenah tah ayeuna teh tuh Neng Ijah manuju ngagoreng sim kuring mah nganggo heula ieu ye solobongnya alias sarung tangan bisi hideung cenah ek lebaran teu bisa gaya atunya hideung leungeunna tah alias tanganna tah buhan kakara meureun ieu teh barang gawe tah kieu geuning tah uga geugeg keneh teu bisa tereh tah tapi ya lambat laun oge bisa meureun nya tah mesekan cau ieu teh ku mading satengah asak satengah atah meureun nya ieu teh tah kanggo kiripik mah da mun asak mah letoy mah bener nya tah kedah anu kieu meureun tah kitu yuk tingali kagiatan abi nya sehari-hari ieu tah nya hayu baraya wilujeng wayah kieu wae sing sarehat sadayana nya digampilkeun milik rezekina tah sakitu ulah panjang-panjang bisi ngalahan nya saeutik we lah.